Sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana Mang Jaya sapara kanca badan neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian K27. Sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara. Ayeuna teh nincak bagian ka 27. Dina akhir bagian K20 genep urang sami-sami ngabandungan harita nyaena keur dipapatahan ku bapana. Kitunya para mitra nu katelah ganpad matea mangga urang teraske. Nyaena masih keneh ngeluk tungkul, bangun bingung keur manehna dina ngoning nyaeta nyumponan kana sakur kahayangna nu jadi bapana. Ari Bu Icih kalah kajeba-jebi luai liwai biwirna tutas ngabandungan sakur caritaan Gan Padma salakina bangununya pirakeun kituna teh pantes we lantaran Bu Icih mah sama sakali teu panuju kana sakur anu dicaritakeun ku Gan Padma. Kumaha ibuna? Eta caritaan amat teh kira-kira si Nyai satujueun? Nyata rawas we si Nyai na atuh. Kumaha Nyai rek nurut atawa moal kada babadah di ama? Nyenah tangah bari semua rada berat. Di korom ni asa melag para mitra maksa kenemalan. Bade Nyaan Sumuhun syukur atuh. Katara paroman Gan Padma cahayaan nandakeun nu panuju jeung sugemahate. Ku ayana jawaban ti Nyaena na sakitu matak pikabungaheun kana hate. Memang kudu kitu jalanna anakki. Taya jalan sejen ku jalan kitu moga-moga we kahayang hidep bisa tinekanan bisa laksana anakki. Mohon manawi we Bu Enah siga nu heueuh baris nurut kana kapalaina Gan Padma padahal ukur akon-akon wungkul. Padahal api-api wungkul ngarah dipercaya kunu jadi bapa, nu akhirna diharapkeun sangka nu jadi bapa bisa nulungan, bisa melaan kana kasusahan. Ari Gan Padma ngareret harita kanu jadi pamajikan nyaeta ka Bu Icih bari pokna sasaura. Ibuna, mama ge miharep sangkan si Nyai kudu daek ngabantu kana ieu kaayaan. Dina harti kudu milu atuh ibuna teh mapatahan kasih Nyai heuh ka Nyaena ngarah henteu gagal ieu rencana. Kumaha kira-kirana? Nya lah baris ngabantu. Pokna Bu Icih bangun nu kapaksa. Ih, geuning nemalanana kitu ibuna mah. Ih, atuh kudu kumaha deui? Aya amana? Pokona mah satuju kitu. Ya ibu ge moal cicingeun dina ngajaga ngariksa nu jadi anak mah.
tekudu ham-ham, tekudu salempang, yeuh mamana. Komo ibu nama apan sesering naya di bumi? Pohara apal na kana kaya nu jadi anak teh. Teu cara apa? Nu loba ka ditu ka dieuna. Cenekna mah dina sual si Nyai kudu kitu kudu kieu. Nya eta kudu nurut ka adul. Jeung kudu daek nya ka eulis ani. Ibu baris ngabantu, ibu moal ngantep kitu wae nu dipamrih supaya sagarupana bisa lancar kitu beres roes. Nah ya keneh kapanasaran ti amana. Ibu icih neuteup antem semunang tang kanu jadi salaki. Nyarita norostos lir kacang ningang kajang teh sanes bobodoan. Demigan padmah atung rumahuh panjang bari ngurutan dada. Kalayan pokna semundung upahan sorangan. Nyalah mama ge percaya ka ibuna. Tur ama yakin yen ibuna baris bisa ngajaga ngariksa ngapi ngajaring kanyu jadi anak nyatana nyena. Nya memang kedah kitu, kedah aya saling percanten dina salal ieu mah. Ayeuna ibu rek tumaros ka amana. Nanyakeun naon? Eta perkawis pamaksa dan amana kanggo neang adul teh bade iraha. Nah, ibuna geus hoream kitu. Geus tah keur nepungan adul. Gan Padma kalah malik tumanya. Bari jeung hayang nyaho kana sikep jeung pamadegan saanti pihak ya Bu Ici. Lain hoream lain kapok, ye amana keheulaanan ari pantar ibu kutu honaman kitu honaman mah. Teu aya ti dituna marina oge. Teu aya kakapok ibu mah teu. Ari geus kumaha atuh? Pangna nanyakeun ka ama teh. Lantaran ibu geus nyewaan, kalain hasilna nihil. Teu bisa mawa Abdul ka dieu, tah ayeuna nya bagian amana. Susuganan we atuh. Ai ku amana mah aya tarekah sanes. Bisa ngolo Abdul supaya layakeun ka dieu. Da papada jeung lalaki meureun kumaha we obrolanna mah kitu kieuna mah. Kumaha Nyai? Gan Padma ngareret ka Nyi Endah ba penuh remu semu panasara. Memang aya saena ama dicobi ku ama. Ngarasa kali sewang we sareng ibu. Mugi we ama tiasa hasil. Pok Nyi Endah nyarita dibarengan ku pangharepan pohara gedena. Miharep tarekah bapana mah bisa ngadatangkeun hasil. Gan Padma mangut sababara kali bari hatena mah sugema lantaran geus aya kapercayaan ti anak jeung pamajikan ngeunaan maksud keur nepungan ka Gan Abdul. Nya. Teu naon-naon apa ngarojong kana eta rancana. Apa sanggup keur ngadatangan Abdul di Sudiplak? Susuganan atuh diolok ku ama nurut. Manehna daekeun ka dieu atawa sakurang-kurangna daek balik ka talun ka imah Nyai. Sumuhun eta pisan nu diharepkeun ku abdi ge ama. Ngan kahade. Kahade mun geus ngahiji deui Nyai kudu bisa ngalaksanakeun syarat ti ama. Kumaha sanggup? Sanggem. Syukur atuh aya sanggup mah. Geus kitu Gan Padma jung nangtung terus nyarita ka Bu Ici. Ibuna, ku ayana karep si Nyai sejahaha deui jeung Jang Agul. Keur ama mah ngarasa bagja, ngarasa sugem. Lir kagunturan madu ka urugan menyan putih aya dina sagara kabagjaan anu taya wates wangi. Nanakeun yen si Nyai miharep bisa rukun tengtrem. Harita matunya hartina dina hartina mah kahirupan rumah tangga. Itu sedang kahirupan rumah tangga teh kudu sauyun. Sareundeuk, saigel, saketek, sapihanean. Ceuk paribasa kacai jadi saleuwi, kadarat jadi saloga. Kudu paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan. Eta dina rumah tangga mah poko pangkalna mah. Kukituna dina poe isukeun ama bakal ka ditu. Doa keureuh ku sarerea muga-muga pamaksudan ama bisa ngadatangkeun hasil nu nyogemakeun. Abdul bisa kabawa ka dieu. Ya mugi-mugi we tu ama. Ceuk Ibu Icih para wargi sadaya. Atuh harita Nyi Endah ge ngilu nyarita. Abdi ge ngadoakeun ama mung iraha tu bade ieu ama teh bade angkatna.
Sumuhun bade iraha pate bade angkat na teh. Itu gerak disengal. Kawasa yeuh naon teh? Bet nanyakeun deui rumah tak liur yeuh mah. Tadi ge geus disebutkeun jentre yen apa derek idit nyeta poe isukan. Sakali deui isukan da ya yeuna mah atuh apanan geus peuting. Jeung rek naon ka ditu tengah peuting. Dan Padma ngajentrekeun bari semunukeuheul. Pedah omongan manehanna bangun henteu di Bandung. Ae sumuhun atunya aduh. Enjing jantannya. Nya. Malah Nyi Endah jeung Indung nama Rahmai para mitra bunga taya papadana. Dibarengan ku pangharepan anu harita teh para mitra geus kasawang pibagjaeunakeur. Ami harep sangkan pamaksudan jeung atuh rengkak paripolah nu jadi bapana nu katelagan Padma bisa ngadatangkeun hasil nu matak nyugemakeun. Sakumaha janji nu jadi anak jeung pamajikan. Dina poe isukna wanci para mitra sadaya harita teh rumangsang. Gan Padma geus miang ninggalkeun lembur Cikubang. Kebat lumampah nakasudi plak sejanepungan nu jadi minantu. Teka catur lilana di jalan aya paribasa anggang teburung datang jauh teburung cunu. Gancangna ye carita Gan Padma geus cunuk ka lembur Sudiplak. Geus datang ka imah Eulis ngan kabeneran Gan Abdul keur teu aya. Nu aya ngan Pak RT jeung Aki Ahmad. Ngahaja tunggu di dinya nungguan imah lantaran nu bogana kabeneran keur miang. Gan Padma diaku sakumaha mistina diajak riuk ditepas. Imah panggung nyakitu deui biiwi gancang nyodorkeun cai asak dibarengan jeung ngabeuleum opa. Aturan wilujeng enjing juragan. Aduh. Nyaha nyalira wae teh juragan teh. Pokna Aki Ahmad para mitra langsung ngamariksakeun ka tatamu. Tatamu nu matak ajrih naker. Dina datang ngagepan kana mobil para mitra nu kaayaanana herang ngagenclang da puguh mobil cenah bejana mah taun anyar teh. Atur nuhun kisepuh simkuring ganjang diperiksa netelakeun yen kisepuh di dieu micomah ka simkuring. Pangalagan Padma ngahaja nemongkeun sikep sopan jeung ngajenan ka pribumi. Tah leres pisan kisepuh. Simkuring ka dieu teh nya eta sorangan. Tas nyarita kitu Gan Padma ngareret ka sabudeureun eta imah. Bangun aya nu keur diteangan. Dupi adul nuju angkat ka mana cenah ieu kisepuh? Kalesan anjeunna teh nuju ka kota nu mawi juragan. Leres agan nuju ka kota agan. RT nerangkeun kawas nu hayang leuwih yakin ngarah tatamuna percayaeun ngaso heula para wargi ngaso. Thank you.
Satu harita katara Paroman Gan Padma kawas anu kurang sugema. Samalah rumahu hamarngan hatena anu pohara hanyelu. Iraha angkatna Abdul ka kota nate aki. Tadi we kinten-kinten tamu tujuh agan. Kadituna teh sareng saha? Eta sareng putrana sumuhun. Jadi ya peryogi sudah balik balanya, syahur nate kange keperyogian haja tujuh na, syuh. Aki itu maksana masane sajat mungkin tu ngariung semuanya. Nutahrilan agan kedari eta, cai-cai wae mah. Panjang lebar Aki Ahmad rangkin perkara miang jeng alasanana. Pangna miang nu aya kaitanana jeng kaayaan Abdul. Gan Padma unggut-unggutan sababara kali salila ngabandungan caritaan Aki Ahmad teh. Aduh, kumahanya. Mangka ningsim kuring teh peryogi teh pangsang anjeunna teh aku. Antosan atuh agan lah. Manawi anjeunna henteu lami. Laras hayu di antosan we agan kapamang ayeuna mah sumun agan parantos sumping ka dieu. Teponnya kitu deui Aki Ahmad nemrakeun kanyaahna ka Gan Padma nyarek ulah wakamulang deui hade mingguan heula Gan Abdul nu ayeuna keur ka kota. Dupi eulis nuju ka mana ayeuna teh dasar nu limpeuran para wargi tadi dibejakeun ku Aki Ahmad yan inditna Gan Abdul teh jeung anakna. Eulis ayeuna Gan Padma nanyakeun deui. Make nanyakeun padahal tadi geus diterangkeun kalayan jelas naker. Atuh ku Aki Ahmad diterangkeun sakali deui. Yen eulis oge ayeuna teh keur miang ka kota dibarengan ku Gan Abdul sakumaha nu tadi diterangkeun. Tungtungna mah para wargi Gan Padma daek nungguan harita teh. Ngan manehna papadon ka Aki Ahmad jeung ka Pa RT. Yen upama engke jam 12 tacan datang keneh bae kapaksa rek pulang. Cinekna nungguan di dinya teh ngan rek nepi ka wanci lohor, rek ditungguan nepi ka tabuh 12 berang atawa tengah poe engke. Ari Gan Abdul dina miang naka kota ngangaja nginjeun mobil tatanggana di Sudiplak. Kabeneran ayan bogaan mobil kol buntung. Ngariat alias mobil dolak teh cenah maksudna keur mawa balanyaan sabangsa ning sayuran jeung nu sejena ka cidating rohitra rek hajat kumaha ye tujuhna wae para wargi balanyana make mobil kol. Aduh ampun teh samemeh ka pasar Gan Abdul ka imahna heula ditalun maksudna hayang ngayakinkeun aya eueuhna Bu Endang jabati eta oge rek nyokot salin. Atuh kabeneran apa nanti heula mah ukur mawa pakaian saraket awak. Jeung mawa salin naon-naon. Da tadina apanan moalila rek ayana di Sudiplak. Kabeneran di imahna aya Dodo anu keur sasapu di buruan. Gancang muru kanu anyar datang malah langsung Dodo nangkep kadunungan bakating kusono. Gan, kunaon ari agan meni ngampleng? Neuteu meulang ka abdi, neuteu meulang ka bumi agan. Meni hari weus-weus dina ngomongna si Dodo teh para wargi. Sonona mana taku euy Dodo. Tapi leuwih sono keneh kuring teh kanu jadi anak batan ka imah mah. Jeung nu sejena ge nya kitu keneh dibandingkeun jeung ka sono jeung nu sejen. Sono keneh kanu jadi anak euy Dodo. Gan Abdul surti kana eusi hate badegana. Si Dodo hari tata terus nyamperkeun ka eulis nu nangtung teu jauh ti Gan Abdul. Solongkrong manehna ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman. Haturan neneng, nepangkeun sumah. Tepang deui neneng, tepang sareng emang geus. Kumaha damang neneng? Pangestu Mang Dodo, sabalerna kumaha mamang? Walon eulis ani bari mesem sagala kawas nu lucu. Ningali tingkah paripolahna Mang Dodo. Mang Dodo nyerengeh bari tetep nyekelan leungeun eulis bari pohna. Sakumaha nu katinggal ku neneng we, danget ayeuna mah atuh mamang teh nuju sehat.
Kirang sawios-wios ari sanes kirang nu sarupi manene. Kirang naon mang sarupi teh? Kirang artos neneng lah cicis maklum tebi serengan juragan atuh da. Dodo ngareret ka juragan Abdul. Atuh juragan Abdul nepak kana tak-tak Mang Dodo. Teung ke dibere ku kuring. Tenang we Mang tenang. Bring sarerea ka jero eulis age diuk di tengah imah. Iseng hareupan ku Dodo sedengkeun Gan Abdul harita kene asup ka kamar. Muka lomari kabeneran apanan koncina aya dua. Nyokot baju jeung calana lima setel terus kaluar deui. Sanggeus diasupkeun kana tasna. Aduh, sude kumaha meun tasna ge barometra. Lima setel mah ageung. Barang ningali Gan Abdul kaluar bari jeung mawa tas gede. Pohara herana keur si Dodo. Heran lantaran ningali dununganana si ganurek punung. Sabada Gan Abdul calik gancang Dodo tumanya. Uluh Agan, pade kemana sareng nyenak tas sagala? Odo, keur saheulanan kuring rek maturan heula nu jadi anak. Rek matur heula di sudi pelaknya Dodonya. Dari anak karena dina ngawalona Gan Abdul kasih Dodo teh. Janten, dina eta tas teh angean Agan? Bener Do. Pakeun keur salin. Tapi itu dibawa kabeh, aya keneh loba dina lumari. Ieu mah keur saperluna wungkul do di ditu. Gan Abdul naneuskeun kutan. Kumaha atuh ieu bumi Agan? Sawaktu-waktu dilongokan ngan eta naha ka mana ari pamajikan kuring? Gan Abdul api-api tacanyaho atuh si Dodo gancang ngabejakeun. Ngaso heula para wargi, ngaso. Sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Harita Gan Abdul api-api tacanyaho atuh si Dodo gancang ngabejakeun Gan Abdul make nanyakeun urusan pamajikanana. Mawi ti harita kene teh teras mulih we ka Rancakalong Agan. Taya deui di dieu es tuning plengles we Agan. Nah, sareng Agan teu kantos tepang deui kitu. Matak henteu. Kantos di teang ka Rancakalong Agan. Matak henteu. Aduh. Maturi abdi Agan. Margi lungan teh teu aya duanana abdi teh cuang cieung we sareungkeung deui. Kalas bingung hatena si Dodo ku ayana sikep jeung tindakan dununganana salila ieu. Dodo najan eueuh kuring tapi Dodo mah di dieu bae tubuhan imah. Yang mun engke aya pamajikan kuring bejakeun we yen kuring moal ka mulang kitu. Malah bisa wae keur saterusna ge moal pindah deui ka dieu. Kitu we do, ayeuna kuring rek mulang deui nya ka ditu ka Sudiplak. Gan Abdul pamitan ka Dodo bari ngodok saku calana ngaluarkeun loket. Song mikeun duit para mitra atuh ka Dodo keur bekal. Yeuh Dodo duit. Ieu mah keur bekal saheulaanan we keur kaperluan Dodo sapopoe nya. Mun bisa gunakeun diirit-irit gunakeunana. Keun atuh iraha-iraha. Atung ke kuring ka dieu deui nya Dona. Dodo kalah nginghak ceurik manehna tacan wani nampanan eta duit ti dunung.
Nah, agan betega tuh, tega ngantep abdi sorangan di dia agan. Nanti langkung saya upami neng Eis ajak we ka dia terasa dayana ngeriung di dia agan. Alus nama memang gitu. Tapi sija-sija nama ku ayeuna mah kuring tacan bisa mutuskeun do. Kuring can bita mutuskeun. Lantaran hal ieu perlu dibadamikeun jeung pamajikan kuring. Meureun anjeun ge apal kana sikap jeung tindakan pamajikan kuring salila ieu. Kumaha sikapna? Kumaha perhatianana ka Eis? Pan sakitu ngolemar, nado. Kitu we nya wayah nanya kuring mua bisa lila-lila. Lantaran rek nganterila Eis ye balanya ye keur kaperluan eta tujuhna, do. Ayunya, kuring ini do nya. Kacana nyesenya. Hanajan semu berat kapaksagan Abdul pamitan. Hatena ngarasa teu tega damun daekeun mah. Rek diajak ku anjeuna teh ka Sudiplak. Tapi dina daekeun oge melang deui imah eueuh nu nungguan. Kumaha agan we ketan abdi malah agan. Kuayeuna mah abdi mah bade tumut we kana kapalai juragan nyangakeun we abdi mah kumaha atuh. Saung ngajak sasalaman ka Eulis kalayan pokna si Dodo nyarita dumareuda. Apunten we samudaya kalepatan emang neneng. Kumaos emang teh kirang nyugemakeun ka neneng teh. Sawangsuna abdi ge kedah dihapunten emang. Mamang rumaos abdi teh kumawantun ka mamang. Mung abdi teh bade amanat we ka emang. Temal Eulis paramitra Daria Naker bari neuteup seukeut ka Dodo kontan Dodo tumanya. Bade amanat naon teh neneng? Eta emang upamaya aya ibu ka dieunya Bu Ena. Supados dipiwarang ka ditu manawi anjeunna kersaeun. Upi maksana kumaha neneng? Mang ayeuna mah apanan abdi teh tos teu gaduh indung. Nyagegentosna teh Ibu Enah manawi anjeunna kersa dipiindung ku abdi. Kitu maksad abdi teh mang. Eulis paramitra kalayan balaka nerangkeun maksud manehna nu sabenerna. Estuning paramitra kaluar tina ati sadumbari. Celik putih celak herang ceuk paribasana cenah paramitra. Lebar jalan sasapuan teu geuneuk teu malikmeuk manehna. Urusan jeung nu jadi indung tere. Saya oge pamaksana neneng de. Saos emang ge tos ngaros yakin wirehe Ibu Endah baris tumut kana kepala neneng. Nanging insya Allah ku emang bade didugikeun ae ka anjeunna. Engke upami anjeunna mulih neneng. Nuhun mamang sateucana oge. Red Eulis kabapana kalawan pokna. Apa? Aya naon Eulis? Eta apa upami aya keneh mah Kang Dodo saya dipasihan itu tambihan artosna bilih lami apa teu tiasa tepang deui sareng anjeunna. Hei sugan teh naon? Buru apa teh meni reuwas? Dan Abdul nyerengeh oge ngarasa lucu ku sikap jeung kakecapan Eulis. Geus kitu mah song mikeun duit ka Eulis. Ya tu ku hidep mikeun ka Dodo cukup teh da sakitu. Nah cekap siga nama apa? Temal Eulis bari nampanan duit teh. Hate nama bunga lantaran nu jadi bapa tetela. Ngalaksanakeun kahayangna. Geus aya dina leungeunna mah terus sae ku Eulis teh dibikeun deui ka Dodo. Ye mang tamihanya mugi kersa we hatur lumayan. Dodo mugen mungeun nampanan, manehna kalah kamurungku. Ah, ulah neneng, ulah kikiuan. Pan tadi ge parantos dituang rama. Kantenan apa nanu tadi ge ageung. Cekap neneng cekap lah. Janten teu kedah ditambihan deui tos cekap sakieu oge. Ye mah anggap we khusus ti abdi mang kagagelan kangge emang ti abdi. Janten ulah seueur emutan naon-naon Mang Dodo. Mugi ngang emang kersa nampi keukeuh Eulis mikeun duit ka eta si ka Dodo. Ih, ari neneng na, atuh ulah kikiuan neneng lah. Make maparin artos sagala, isin mang teh. Isin neneng lah, ulah neneng ulah. Kekeh Mang Dodo mungeun nampanan para wargi, manehna kekeh kekepehan. Ngaso heula para mitra anu mulia, ngaso heula ngaso.
Kaayaan Dodo anu kekepehan bung narima duit Eulis Ani tuluy nyarita deui. Mang sing hawatos sae ka abdi ieu mah abdi marido. Ulah seueur emutan naon-naon, Mang. Kan tenan ye abdi mah nyaah malihan mah. Hoyong langgung di sakieu mung ku ayeuna mah mugi ditampi sakieu heula, Mang. Dodo kalah ka ngareret ka Gan Abdul. Mah atuh Agan. Ulah loba carita do kadinya lah. Ulah loba carita sok lah anak kuring ge. Nyaah ka Dodo teh, ku kitu nama Mang Dodo geura nampi tah nama geura narima. Tarima we teh duit teh ta lumayan. Agan mah nyarios teh siga ka putra raja bae. Nah kitu. Cun eta nyarios teh lah meni rada sopan kitu. Keun bae da basa mah teh kudu meuli atuh Dodo. Kuring nanaskeun ka Dodo supaya Dodo daek narima eta duit ti Eulis. Sing percaya Eulis dina mere teh ka Dodo ikhlas rido ikhlas. Acek paribasana teu aya gantar kakaitan mulai catang supaan. Estuning teu aya pamrih. Tah kitu Do. Sok tarima kadinya. Tarima kalayan gunakeun keur sagala kaperluan Dodo. Dodo kalah palahak polohok we gawena. Manehna masih keneh setengah hate dina rek nampanan eta duit. Tapi lantaran anu merena katingali nya-nya ikhlasinan, nya-nya ridoinana tungtung nama si Dodo daek ye nampan. Mangga atuh ditampi ku abdi, seburung narima eta duit nu dibikin ku Eulis, tep diasupkeun kana saku baju. Mugi-mugi we atuh. Salira Neneng salamina aya dina panang tayungan mantena kalayan sing digampilkeun dina milai rezekina Neneng kantenan mawang kalintang bingana ngaros bagja nu teu aya papadana Neneng nuhun nuhun atur nuhun pisan sababara kali para mitra atuh Mang Dodo nganuhunkeun ka Eulis Ani nu geus mere duit ta kamanehanana. Waktosna seep. Duit kadieu heula para mitra kaum dangu carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Ani karangan Koswara dina bagian K27. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permios. Thank you.